Jadi jalma aya nu suluk, aya jalma anu cicing kitu nya. Tasalikin perlu loba amal. Salikin perlu loba amal. Pada umumnya keterbukaan hatena salikin tergantung kumaha amalna. Itu umumnya. Semakin loba munajat ka Gusti Allah, semakin loba takarub ka Gusti Allah, semakin loba penemuan batin. Itu biasa seperti itu. Carang ayeuna munajat ka Gusti Allah, carang penemuan batinna deui. Mun sewaktu-waktu ida putih hala kawijahatun minat ta'aruf, sekali-kali dibere pamadep ka Gusti Allah, hiji pamadepan, hiji warna tina kamaripatan, maripatil apa lupa mana, palatu bali maahan kola amaluka, ulah dumeh tepati getol wiridan, ulah dumeh tepati getol ibadah upamana waktu harita. Ah, aku da ibadahna tepati parurun, eta jali sagala rupa gitunya. Urusan tajari ti Gusti Allah datang ke hiji jelema gitunya, hakikatna lila ladangan. Ngan tadi mah umumna galibna Allah rek mere terbuka ka alam gaib teh, Allah rek mere maripat ka jelema, nu galib Allah sok nakdirkeun heula samemeh nakdirkeun ka eta jelema jadi maripat teh, ditakdir heula eta jelema teh daek wirid. Itu nu umumna. Tapi ayeuna maripat lain ladang wirid. Maripat lain ladang munajat, maripat lain ladang ibadah, maripat ka Gusti Allah. Teu maripat ka Allah kecuali ku Allah. Itu aya nu maripat ka Allah kecuali ku Allah kita teh. Dan Allah dina nalika rek maripatkeun ka jalma di maripatkeun ka Allah ku Allah, sok ngadirkeun heula kita jalma teh, getol ibadah, getol ngaji heula. Itu nu galib. Aya nu teu aya majdubin ngaranna. Manehna mah teu ngaji heula bisa jadi manehna mah teu naliti heula kana ilmuna teu suluk ka maripat teh manehna mah kitu majubin eta mah ngan jarang jelemana majubin mah aya majubin teh anu tarik sakuliahna deui jeung batin ku Gusti Allah anu imanna iman sejajar jeung malaikat maripatna ka Gusti Allah teh imanna iman matbu. Tina jajaran iman anu lima, kejadian iman, iman makmu, iman maksum, iman makbul, iman maukub, jeung iman mardud. Ta imanna jalma anu majdubin, sejajar jeung malaikat. Kumaha malaikat? Malaikat mah maripat ka Gusti Allah, teu kudu ngaji heula. Pasantren di alam malakut mah. Sakolah di alam malakut mah kitunya. Langsungnya begitu ku Gusti Allah dicipta, jadi malaikat langsung jeung maripatna ku Allah dipaparinkeun. Nah jalma aya anu sederajat jeung malaikat dina kamaripatanana teu kudu ngaji heula ngan carang. Lolobana manusia lupa nu ngambah jalan gitu. Ngan lamun ayeuna kajadian ku Allah dipaparin hiji jalan dina kamaripatan, kurang dumeh ayeuna amalna saeutik kumulamun loba. Ah kiraku amalna geda kurang getol si eta mah teu pamatnya mah. Anugerah ti Gusti Allah kitunya bisa jadi. Ajal manusuruk teu meunang cicing kitunya dina ngamal. Labud da pisuruki min kasil amal. Keur naon tah hikmahna? Liat ta akobatun nufus supaya bisa ngabrantas kana tanjakan-tanjakan nafsu. Urang sing apal kana hiji-hijieun warna nafsu nya. Nafsu teh hanya menyebutkan garis pidana tujuh, hanya menyebutkan salapan, hayo oge memperhitungkan nafsu teh sebelas, nafsu teh. Eta nu sebelas terus kitunya berjalan dina sakabeh kalakuan urang, termasuk dina ibadah cek urang, nafsu milu. Amun kurang-kurangna urang ngabersihkeun diri mah kitunya, kana salat ke milu, kana ngaji milu. Naon mantak salat? Sieun disiksa nafsu nya teh. Nafsu teh loba warnana, nafsu amarah, nafsu lawamah, nafsu mutmainnah, nafsu radiyah, nafsu mardiyah, nafsu kamilah, nafsu mukamil. Aya di nafsu amarah, nafsu lawamah,
nafsu sawalah katanya, nafsu mulhima, nafsu rodia, nafsu mardia, nafsu dakiro, nafsu kamila, nafsu mukamil. Sarapan nafsu. Kita 11 nafsu katanya. Eta nu 11 pikeun urang hayang makena, hayang nyahokeun anu paling tepat kumaha? Urang kudu neangan jalan pintas. Naon mapai-mapai aya nafsu anu 8 atawa anu 9 anu 7 atawa anu 11 eta? Arek ka sawah teh urang mikir teh amarah, tawalawamah, tawasal. Hararese. Hilo atuh tinggaleun manten ku batur macul teh. Mun arek digawe ka mikiran heula nafsu, ngaranna katanya. Teana nu singkat tak urang. Singkat, kana disebut nafsu ti seluruh nafsu, ima dzakiro, ima rodia, kamila nya sajabana. Nafsu teh eta kalakuan anu digarap ku urang, anu tujuanna narik manfaat tina diri urang jeung mawa tujuan miceun madarat tina diri urang. Eta nafsu ngaranna. Setiap kalakuan anu dilakukeun ku urang, cik urang teh keur kamanfaatan urang. Salat hayang surga nafsu. Berjamaah hayang ganyaran tujuh likur nafsu. Tasawa hayang parinu loba nafsu. Dagang hayang keuntungan anu loba nafsu. Tukur jadi tujuan etama. Tasawa garap sawahna sesuai jeung aturan biasa. Bari eling ka Allah kudu nama kitu. Tujuan urang mah macul harita hayang dipake takurup eta geus tujuan mah. Wa ana ila rabbikal muntaha. Karena terusnya berjalan, waktu nanyawa, nyawa terus, waktu nengaramat ngaramat jadi naing goning, ngalakukan urang pekerjaan harian, sasaranana ngaramat nu ieu teh hayang dipake balik ka Allah. Nampingan anu poe ieu teh hayang dipake balik ka Allah. Ngarit poe ieu teh hayang balik ka Allah. Ngagawat poe teh terus, we tanya, balik ka Allah setiap saat. Eta ngaranna karena Allah kasawahna. Karena Allah ke pasarna, karena Allah ke kantorna, gitu. Lain lisan kuali salikin manya, ayo mah karena Allah, weh, teningali ke Allah nama. Ke apal Allah na teningali, gitu nya. Sama yang karena Allah anu hakiki, karena Allah mah, ningali ke Allah. Ayo karena Allah cara, ayo mah karena Allah, weh, dan naon-naon, gitu nya. Tapi kalau teningali, sama zaman dulu, karena Allah jadul, gitu mah, zaman urang can ngaji. Ya mah kersana Allah, kalau mah teningali gitunya. Ngomongnya ngumpul. Ayo ngomong-ngumpul mah tulen jelema oge, lobar bisa kan, beo ge bisa kan. Beo bisa menyebut kulhu segala rupa satamatannya. Pancasila satamatan bisa kan. Oh, mau gitu menya urang datang ka imah eta. Assalamualaikum. Ngartieun henteu eta si beo teh ieu teh ngartieun manehna mah. Disadawe ngumpul. Kesukaan assalamualaikum tenang tujuan anak. Urang ini apa temanya? Ngobrol, wungkul. Karena Allah, kersa Allah. Upama temanya. Alamun kersa Allah tema Allahu Akbar, Subhanallah matanya. Tapi hati ini nanti balik ke Allah. Beo itu tanya. Nanti kata orang kan. Beo mah mahal hargana ngomong segitu. Kayak jelas mama ada telaku. Kau bisa ngomong gitu emang, dilakukan duit. Beo mah lamun ena bisa maca kulhusa tamatan. Bisa tamat baca sila kabeh gitunya. Wah, hargana. Luar biasa gitunya. Beo mah. Tau orang gitu, sederajat. Satu hewan gitu. Namun orang disadan, itu beri nepi ke Allah. Engkau jiga-jiga ibadah. Dan mantap gitunya. Orang dinanali keharian orang gitunya. Terapkan. Upama tema aya saeutik anu muncul wijhah perjalanan maripat ka Gusti Allah anugerah ti Gusti Allah hormati ku urang hartina hormati ti pegang ku urang keukeuhan ku urang geus asup teh ka urang ye bona keur macul datang ye balik ka Gusti Allah tahan terus tahan nepi ka irahata nepi ka 5 kali ngadekeun pacul nepi ka 10 kali nepi ka 100 kali upamana ketika ganggu ku batur anu negor mang aya kumaha aya caina beres lancar gitu nya les leungit teh nya eling ka Gusti Allah teh. Teh datang deui cakelan deui teh eta upaya ngaranna menghormati ngaranna. Menghormati anugerah ti Gusti Allah. Ulah disia-siakeun atawa ulah dilalawarakeun. Anugerah paparin kaistimewaan hormati jeung muliakeun ku urang.
Ngarana syukuran. Di mana orang syukuran karena anugerah ti Gusti Allah tajali teh atau anak kamaripatan teh Allah maparin ke namun ayeuna urang tajali amal pamal teh menya nu dikukuhan ku urang teh ningali kana apal Allah geus janji Allah eta mah lain syakartum la azidannakum pamal terus syukuran artinya dimumule anugerah Allah maripat tajali fil amal pamana engke Allah mere tajali fi sifat. Dari mana ayeuna dipaparin ku Gusti Allah anugerah tajali fil amal diantepkeun wae dicuekeun wae teu teu dihormati atuh teu ditambah ku Gusti Allah malah waling tafartum in adabila sadikirin amun di kuburan jadi siksaan kana amun teu dihormati mah ku urang anugerah ti Gusti Allah ulah kejeng wae dipaparin teh imah paparin teh duit teh kitu nya anu leuwih mulia anu berharga tuh makrifatnya paparin anu hebatna tafakur muraqabah imah paparin teh kata rasa mau tema takara tak aku paparin ti Allah kamu diberi duit nya mau parina alus kakana ai kitu mah parina baku mau tema eling ka Allah asa teh dipaparin nya nah teu ngamulyakeun nya teh teu ngahormati kana paparin ti Gusti Allah pare baku upamana mah parina Allah tajali di dinya mahal tajali jeung panen alus mah tuh mahal tajali apa, tajali sifat apa lagi tajali dia gitu. Jadi ketika ina Allah Ta'ala maparin ke wijha, satu perjalanan tina jalan kamaripatan Gusti Allah, hormati kurang, memulai kurang, supaya ku Allah ditambah katanya. Namun tadi ina tajali ina apa, ditambah ke ku Allah jadi tajali sifat. Secara tidak disadari, kurang kungekehan ina matuh didinya dina tajali amal, Allah ke tekanus kurang geus naikkeun ka urang kada darajat tajali fi sifat ya tadi tu ngan sawangsulna lamun ku urang diantepkeun ku urang teh dimulyakeun ku urang teh disyukuran kitu nya malah dicabut deui kitu nya sewaktu-waktu geus aya tajali teh kitu nya aya sewaktu-waktu maripat fil amal pamana diantepkeun ya mah ngamplang deui we calamare teh memeh ngaji kitu nya da teh dihormati teh ya itu kan rasa kurang ya karasa kurang sekali-kali bari teu masuk rada sering ngesan balik ka Gusti Allah teh aya 3 kali masa poe aya mengampleng deui kunaon eta teu disyukuran wala in tafartum inna adabi lasadid jadi anugerah teh ulah mikirana teh jeung wae nya anugerah teh nu leuwih mahal nilaina anugerah teh Gusti Allah kamaripatan tajali kitu nya dan mantak ayeuna sarikin kudu getong ngamal supaya nafsu na kitunya tahapan-tahapan nafsu nu tadi tujuan tadi teh ka kantor hayang naik gaji ka kantor karena sieun ditegur kitunya ka sawah hayang loba pare tunda eta mah tujuan eta mah kan belah teu dipikir-pikir ge asal ayeuna dirawat ge kurang kitunya mah teu panen ge ge usum panen mah kitunya nu leuwih penting geuning mah kurang ayeuna turun ayeuna ka sawah teh nyepoe nu ieu diniatan insya Allah Gusti kasawah poe ayeuna abdi arek eling ka Gusti terus kasawah anu ayeuna abdi arek maripat ka Gusti terus ieu mah teu hayang-hayang acan nya barang mangkat teh geda hayangna teh ingat teh kewe pana panen panen anu alus mah tatara macul teh geus kabayangkeun teh nya pare alus we ngaranna nafsu setiap kalakuan anu digarap urang tujuanna manfaat pikeun urang atau micin madarat pikeun tina diri urang ngaranna nafsu naon bae salat ngaji naon bae eta geus jadi naon kitu istilah anu memang geus teu bisa diganggu gugat eta mah kajenting jigana jiga salat tapi tujuanana ganyaran nafsu teu manfaat ka urang teh kitu nya salat tujuanana teh mah tema hayang cager yeuh budak salat cek Allah dan urang menta kan lain salatna anu nyageurkeun lain Allah balikna ka Allah tah anu bakal jadi manfaat nama ngamal pikeun ngabrantas akobatin nafsi.